Allah ya Rabbal Alamin. Hadis ke-108-nya. Ida sholat di mana-mana sholat. 108. Ida sholat di mana-mana sholat. Saha almar'atu istri. Ida sholat di mana-mana sholat. Saha almar'atu istri. Khomsaha kana 5 waktuna itu mar'ah. Ada sholat kana 5 waktuna itu sholat. Wasomat sareng puasa itu mar'ah. Wasomat sareng puasa itu mar'ah. Sahroha dina bulan Ramadana. Sahroha dina bulan Ramadana itu somat. Wahapidot jeung ngaraksa itu mar'ah. Wahapidot jeung ngaraksa itu mar'ah. Parjaha kana parjina itu mar'ah. Wahapidot jeung ngaraksa itu mar'ah. Parjaha kana parjina itu mar'ah. Wa ato'at jeung taat itu si mar'ah. Wa ato'at jeung taat itu si mar'ah. Wa ato'at jeung taat itu si mar'ah. Bah beladian bah, sok beladi ngalawak. Enggak dia kan. Bisa. Wa ato'at jeung taat itu si mar'ah. Jauh jaha kacarogena itu mar'ah. Wa ato'at jeung taat itu si mar'ah. Jauh jaha kacarogena itu si mar'ah. Dakholat mangka bakal asup itu si mar'ah. Dan kalau gitu wa ato'at dakholat mangka asup itu si mar'ah al jannata ka surga. Terus langsung berikutnya. Terus rawahu ngariwayatkeun kana hadis saha al-Bazzari Imam al-Bazzari an Anasin katampi ti sahabat Anas. Hadis ke-108. Ida sholat di mana-mana sholat. Ayo bagus. Halaman 16. Ida sholat di mana-mana sholat. Saha almar'atu istri bojo. Khomsaha kana 5 waktuna itu si mar'ah sholat 5 waktu. Wasomat sareng puasa itu si mar'ah. Syahroha dina bulan Ramadana itu si mar'ah. Wahapidot jeung ngajaga ngaraksa itu si mar'ah. Parjaha kana parjina itu si mar'ah. Wa ato'at jeung taat itu si mar'ah. Wa ato'at jeung taat itu si mar'ah. Zaujaha kacarogena itu si mar'ah. Dakholat mangka bakal asup itu si mar'ah al jannata kana surga.
rawahu ngariwayatkeun kana hadis saha Al-Bazzari Imam Al-Bazzari an Anasin katampi ti sahabat Anas. Ida sholatil mar'atu khamsaha wa shomat sahroha wa hafidot farjaha wa ato'at jaujaha dakholatil jannah. Rawahu Al-Bazzari an Anasin. Jadi jang istri mah ka surga teh babari. Tapi sabalikna kana neraka oge babari. Asal salat, puasa, ngaraksa parji, taat ka salaki. Poinna teh eta, salat 5 waktu, puasa dina bulan Ramadan, ngaraksa parji, taat ka salaki 4. Jang istri mah jalan ka mana teh? Ka surga teh. Salat 5 waktu kunaon ku Kangjeng Rasul dugikan dijadikeun hadis, berarti aya istri teh anu teu salat 5 waktu. Bisa jadi teu salat teh ngaku head padahal henteu, kan bisa jadi. Mata dugi ka aya hadisna, dugi ka aya keteranganna. Berarti moal teu aya gitu istri anu kriteriana sapertos kitu. Bojo sepanjang daek salat 5 waktu terus puasa dina Ramadan keun teu salat sunat atawa teu puasa sunat, nu penting salat 5 waktu puasa dina bulan Ramadan jeung tidak awe mah tara-tara mah puasana teh. Heuh pan lamun aya het teu nanaon eta harus. Matak sebetulna mah istri mah gitu naon nu hebat dina bulan puasa mah istri mah. Kecuali anu geus manopos gitu kan anu geus teu head gitu tah. Nah, jadi istri mah sok tarapu 30 dinten gitu. Tapi tetep wajib kodo ari puasa mah. Ngan lamun salat teu meunang. Nah, keringanan atanapi rukhsah, rukhsah teh dispensasi ti Allah pikeun istri anu head nyaeta teu meunang salat. Tapi khusus yang nu head kumaha ngaku-ngaku head beda deui urusanna eta mah. Sebab head teh tos janten kodratna wanita. Batasan maksimalna usia 8 tahun, minimalna 8 tahun ge berikut bilangan hijriyahna 8 tahunna sanes bilangan masehina. Bojo jadi ulah nyebutkeun istri para bapak ti solehah sepanjang sholat, puasa, ngaraksa parji jeung turut ka salaki berarti solehah eta teh. Da loba deui salaki teh nu tidak tahu diri. Kumaha tidak tahu dirina salaki? Nuntut pamajikan hayang solehah, nuntut pamajikan kudu solehah, kudu taat ka salaki. Ai salakina teu soleh jeung teu pikataateun deui. Jadi ai lalaki nu hebat mah diturut ku bojo teh, ditaati istri teh, si istri teh bukan karena takut. Aya meureun pamajikan ge anu taat teh da kusabab sieun, mun teu nurut sieun dikepret. Aya nu kitu? Aya meureun. Aya anu kusabab lamun teu nurut ke bisi anu tuh berarti eta mah doronganna sanes karena cinta, tapi karena naon? Karena sieun. Da lalakina temperamen, boro-boro ka batur, ka pamajikan ge galak. Galakna teh lain omongan hungkul, make fisik deui. Tah nu kitu lalaki terlaknat teh. Lalaki terlaknat teh nu kitu. Ayeuna kieu, kadang-kadang urang sebagai lalaki merasa bangga ku Allah ditakdirkeun jadi lalaki. Nepi ka urang sok sanggundahna kanu jadi istri. Da asa boga darajat teh. Sing taat sia ka aing hayang ka surga mah. Padahal lain kitu salaki lagi. Itu. Salaki
istri, jadi si istri teh sadar atau taat ka salaki teh semata-mata kusabab taat ka Allah jeung Rasulna jeung ningali kaalusan nu aya dina diri lalakina, maka jadi taat. Nah, ketika ayeuna si istri taat, tadi sami deui semata-mata karena kehendak Allah. Damun ku Allah teu ditaatkeun mah istri bakal mangprang terus. Gitu. Jadi sadayana ge bukan tentang ayeuna urang nu hebat, urang nu mampu, urang nu bisa, tapi semata-mata kudrat irodatna Allah. Mata piraku rek teu bersyukur urang. Kunaon urang boga pamajikan teu loba kahayang, sabab pamajikan disadarkeun ku Allah kemampuan urang teu kadinya. Ieu mah atuh pamajikan aing mah tara loba kahayang. Budak kina teu mikir. Itu pamajikan tara loba pamenta teh. Gitu. Nah eta. Jadi sebetulnya ku Allah teh memang jadi geus dijodohkeun teh betul cocok sagala rupana. Dikersakeun gaduh bojo, tara loba ulin, tara loba kahayang. Naon sababna disesuaikan ku Allah teh jeung penghasilan lalakina. Gitu. Antara pati kacarita, ngeun ari anu teu pati boga mah duit ulin saminggu sakali. Paling sabaraha bulan sakali atau sabaraha tahun sakali gitu. Karena naon menyesuaikan. Jadi ku Allah teh tah geus dicocokkeun nu kituna oge. Oh, ieu mah mampuna tiap hari ge mampu untuk berlibur. Oh, berarti rezekina manjing. Kan gitu. Maka urang kacida belegugna ketika henteu bersyukur ka Allah dibere pamajikan anu salehah. Jadi kade bapak-bapak ulah ngarasa boga pamajikan teu salehah. Kudaek ngandungna ge eta teh geus salehah. Mata ngandung teu didikeun ka lalaki. Nah, di dieu urang sebagai lelaki dituntut untuk berpikir. Untuk berpikir seperti kumaha ulah nyalahgunakeun kewenangan anu ku Allah dibere kanu jadi lalaki. Mata ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lalaki mah di atas awewe sagalana. Mudah-mudahan sok di atas sok di anak. Setengah-setengah. Dalam arti derajatna jeung di kade tetep awewe moal meunang sekalipun anu neangan duitna awewe umpamana, sekalipun anu menunjang kehidupan kebutuhan keluarga awewe tetep derajat mah moal ngilehkeun lalaki da eta mah pamasih ti Allah. Maka doraka ketika istri merasa lebih tibatan salaki atawa naon gitu istilahna nepi ka wani nyarekan. Da sabab naon? Boga rasa da urang nu neangan kasabna ge. Da urang nu nganapa kahana ge. Tah nu kitu karunya pamajikan teh mun kitu teh. Mata dina salah sawios keterangan dina kitab Du'ul Misbah pamita lepat. Leres Du'ul Misbah fi bayani ahkamin nikah karangan Kiai Hasyim Asy'ari itu diuningakeun sateu acan. Satu acan urang memilih calon istri diantarana jauhi genep kriteria istri. Mana nu genep? Hiji annanah. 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 Naon annanah teh? Hartina teh annanah teh loba ngeluh, loba ngadu, ejeung anu sok ngabuntel sirahna. Maksud ngabuntel sirah teh nu sok gegeringan. Lain geringnyaan tapi geringna teh gegeringan gitu, api-api gitu. Sabab mau mengerjakan tugas gitu. Api-api gering. Hiji eta tah annanah. Annanah teh loba ngeluh, loba ngadu, mata kade boh bilih. Bilih ieu karakter aya di bojo urang masing-masing. Loba ngeluh ka salaki teh. Loba ngadu, ek ngadukeun batur, ek ngadukeun dulur. Itu ngadu di dieu teh maksudna. Atuh batur mah geus boga anu, macan boga. Tah begitu. Batur mah geus kabeli anu. Eta annanah.
ulah nepi ka urang teh karak sadar sanggeus nikah kudu mah meme nya aing geus mah piraku kudu balikan deui menarek kawin deui atuh hiji eta annana anu kadua mannana naon mannanah teh loba ngungkit kaalusanana dibandingkeun jeung kaalusan salaki mannanah loba ngungkit kaalusan dibandingkeun jeung kaalusan salaki asa eueuh gunana asa eueuh manfaatna rumah tangga tinggi 10-an tahun tah awe nu kitu tah kade itu dalam arti ngaleungitkeun jasa nu jadi lalaki eta nu kadua kahiji naon tadi annana nu kadua mannana nu katilu hannana ada ieu bisi aya di bojo urang karakter naon hannanah teh mika hayang ka salaki batur lamun si Al jadi salaki aing lamun bos anu jadi salaki aing jigana moal kieu rumah tangga teh moal susah tah nu kitu merindukan suami orang lain dalam arti nuntut ka salaki teh untuk seperti orang lain boh penghasilan boh sagala nawe gitu ya lamun dibandingkeun jeung nu berilmu mah itu ulah amok gitu ieu mah mun dibandingkeun teh jeung artis jeung anu penghasilanana gede aya dibandingkeun jeung nu getol ibadah mah keun cenah jadi panyepret jeung salakina gitu ieu mah lamun dina hal keduniawian gitu sadayana ge Tuhan nanah eta namanya itu ayeuna kieu lalaki batur kasep kan teu bisa dipilih hanya sebatas pengakuan nya kitu oge deui bapak-bapak majikan sorangan teu pati geulis keur mah teu pati geulis goreng adat deui pangkena teh dibandingkeun jeung nu sajen nya nu batur geulis ngan sebatas pengakuan kitu wungkul pan teu bisa dipilih dicabak teu bisa itu bang di bawah ulin tuh bisa itu eta naon namina hannana anu kaopat haddaqoh teh kumaha loba kahayang jeung kahayangna kudu kacumponan tapi lain keur nyiram karakter ieu mah ai keur nyiram mah wayahna kudu diturut ieu mah karakter bawaan haddaqoh teh anu ning naon loba kahayang nungtut jeung nepi kahayangna kudu cumpon kasabaraha eta nu kalima bieu teh naon haddaqoh ayeuna barokah naon barokah teh loba dangdan tapi dangdanna lain jang salakina mata wayahna ai cara oge lamun dangdan terlalu berlebihan teh wajib dicarekan teh rek neangan ridho saha deui
Da urang menjadi salakina geus ridho gitu. Berdangdang, bersolek tapi untuk orang lain. Eta barrokoh. Anu terakhir eta barokoh teh bernusuk sok bersolek tapi jang orang lain jeung maknana aya dua barokoh teh. Sok ambek lamun dahareun teu sesuai jeung nepi ka hayang. Hayang nyuri cis dahar teh moal poe. Aya mah nya teu nanaon. Nu terakhir nu kagenep. Jadi aya dua manana tah barokoh teh, damdan atau bersolek tapi lain jang salaki, terus sok pilih-pilih dahareun. Dahareunna kudu mewah-mewah. Anu kagenep nu terakhir sadaqah. Sadaqah nyaeta anu kumaha? Anu cerewet sadaqah teh. Tapi cerewetna lain dina kaalusan, cerewet dina kagorengan. Kaditu kadieu teh ngomongkeun batur we. Laporan. Namun aya berita up to date teh. Anu kagenep sadaqah nyaeta perempuan anu banyak bicara, cerewet tapi bicarana anu teu manfaat. Ai kitu mah cerewetna dina kaalusan teu nanaon. Terus siga inung urang pan cerewet kana waktu salat, kana waktu ngaji gitu. Pan alus eta mah cerewetna gitu. Ieu mah cerewetna teh loba ngomong tapi nu eueuh manfaatna. Daripada ngurus salaki, ngurus anak, kajen keneh ngobrol we. Gitu. Ngagosip. Barejeng tadi teh obrolna teu manfaat. Ngobrol teh teu nanaon. Mau ngobrolkeun Allah, ngobrolkeun Rasul, pan hade eta mah. Ngobrolkeun kakasih Allah eta mah dianjurkan. Ai urang pan buktina mun keur ngobrol. Apa ngobrolkeun naon? Panyakit, kasusah, kasedih, pan gitu. Seputar obrolan teh. Aya nu ngamimitian, biasana sok aya nu ngamimitian dina obrolan teh. Mun keur ngobrolkeun panyakit, urang ge. Mun keur ngobrolkeun kasusah, urang ge tungtungna mah kabeh ngobrolkeun panyakit. Kabeh ngobrolkeun kasusah. Mungkin teh dibandingkeun, leuweung maneh mah nyeri eta, aing mah nyeri anu. Bangga gitu boga penyakit ge. Itu. Boga kasusah teh bangga geukeun we. Nah, mata kunaon gering jadi nilai ibadah. Jadi ibadah so teh lamun dinikmati ku sorangan. Ayo urang kan lolobana diobrolkeun ka batur. Itu nya urang sok ngobrolkeun penyakit nu karasa. Nah, jadi alus soteh, jadi palebur non, jadi panglebur dosa soteh penyakit lamun dinikmati kurangan. Kecuali mun aya nu nanya. Nah, leumpang asa kitu kunaon nyeri anu. Nah, eta mah aya nu nanya beda deui. Beda jeung urang nu ngabejakeun. Secara tidak langsung mun urang nu ngamimitian, mun urang nu ngabejakeunna secara tidak langsung urang mere nyaho batur bahwa urang teh keur boga panyakit. Komo deui ka dituna supaya batur iba, komo mun kitu mah deui. Lebih berbahaya eta mah. Jadi kumaha maksudna dina nu kabeh ieu? Gitu. Supaya istri urang, supaya bojo urang teu jadi dosa, urang kudu ngarti. Urang apal karakter bojo loba nuntut, urang asal ridho teu jadi dosa. Misalkan bojo teh hayang anu, sing karunya, lamun nya karunya karo janten bojo, wayahna urang sing ridho. Dina tuntutan eta teh gitu. Da jadi dosa sote lamun si bojonan lamun si carogenan teu naon? Teu ridho. Istri nyandak artos caroge tanpa sepengetahuan caroge sarua jeung dosana 70.000 jelema nu maling. Karunya teu ka pamajikan. Mata geus we ridhokeun, teu kudu panjang-panjang. Da pamajikan menyokot duit dia lain jang sorangan kamanfaatan apa? Berarti kunaon pamajikan nepi ka jadi kitu? Berarti boga salah kitu ngarti. Mere henteu.
gitu kan. Ya, tapi kan si istri merasa dosa ketika bae da nyokot lagi lain jang urang ieu, jang anak, jang keperluan dan lain sebagainya. Berarti salakinan teu ngarti. Karunya teu kira-kira lamun pamajikan urang lain ngagondol pahala anu alus, tapi ngagondol dosana nu mana sarojeng 70.000 bangsa. Lamun si bojo nyanak harta urang, nyanak hartos urang tanpa sepengetahuan urang. Adapun bebejana mah rek saenggeusna, komo atuh udah geus ieu, kudu diridokeun teh. Contoh, tadi abi nyeuseuh aya 150 dicanak cek bojo teh, geus udah mau balik deui atuh diadat oge. Kalah jadi dosa. Dosa jang salakina nyarekan pamajikan, dosa jang pamajikanna nyokot teu sepengetahuan. Mata lalaki nu cerdas mah tara nuntut, tara loba nuntut ka pamajikan teh, tapi sibuk ngarti we gitu ngarti. Alah karakter pamajikan aing mah kieu, kudu ngarti we. Jadi dalam arti sing karunya ka pamajikan teh. Coba cek tadi pi surgaeuna babari, pi nerakaeuna oge. Padahal pencina mah hiji salaki mah taat ka pamajikan mah taat ka salaki. Eta unggul. Cek pamajikan teh, cek ibu-ibu nyapan cenah taat ge ka salaki nu kumaha. Justru kamu kumaha wae. Umpamana salakina pemabuk, umpamana salakina penjudi, wajib ditaat jeung istri. Da eta jalanna istri mah ka surga. Ku taat ka. Jadi taat ka salakina lain taat kana pagawean durakana, tapi taat kana perintahan Allah na. Cek Allah kudu taat ka salaki. Jadi aya lalaki nu hebat mah jeung deui tara loba pilih-pilih. Dalam arti tara loba pilih-pilih teh henteu nuntut anu sampurna, tapi sibuk nyampurnakeun diri. Matak bener bahasa kolot mah jodoh mah gambaran urang. Penting urang sebetulnya. Kumaha lamun tidak sesuai, kadang sok aya anu salakina soleh pamajikanna henteu, atawa salakina teu soleh pamajikanna soleha. Itulah kekuasaan Allah. Bukan berarti bandina Qur'anna nu sae jang nu sae, nu awon jang nu awon. Kan gitu. Dalam arti bukan berarti dua nana sae, bukan berarti dua nana awon, tapi salah sahijina. Salah sahijina aya nu sae, salah sahijina aya nu awon. Nepi ka engke dina waktuna akhirna dua nana jadi sae. Eta hebatna Allah ngadidik kanu janten hambana. Gitu. Nah, jadi genep karakter eta gitu. Ieu mah khususna jang anu teu acan atanapi jang anu bade deui gitu. Udah perkara mungkin nya udah halal kan. Teu kudu riweuh mun aya batur nu nyandung teh. Mun kanu jinah takeun wae riweuh oge, ai kanu kawin deui mah da halal apa teh mah. Ieu mah jang nu aya we gitu dina pikiran aing teu mah nya. Dan nu puguh mah lain soal duit, lain soal harta, nu puguh mah soal bagian. Aya nu teu beunghar tapi 2, 3, 4. Aya nu beunghar hayang 2 teu tulus wae. Da ku sababagian eta mah gitu mah. Jadi teu bisa dihayang-hayang, teu bisa dimuk. Ngan ieu jauhi genep karakter ieu. Naon wae cenah nu genep teh? Hiji hananah, 2 mananah, 3 hananah, 4 hadaqoh, 5 barokah, 6 sadaqoh. Nu kahiji naon? Hananah, hartosna loba ngadu jeung gegeringan, lain gering. Loba modus gitu jadi geringna teh. Nu kadua manana. Naon manana? Loba mungkit kaalusan dirina ngabandingkeun jeung kaalusan salakina. Nu katilu naon hartosna? Nikah hayang salaki batur. Mun aing jadi pamajikan anu mada moal susah kieu, tang kitu tah. Gitu. Atawa sababan kieu istri teh biasana resep ka pameget teh karena ketampanan, karena kekayaan. Aya anu teu tampan tapi kaya, oh berarti resep kana kayana. Engke geus kayana beak terseuh. Dan lebih ka resepna naon? Kaya.
Jadi pada intina kumaha urang sadayana bakal dipanggihkeun ku Allah teh jeung tujuan urang awalna. Tujuan urang nikah ka bojo urang naon? Tangke teh bakal dipanggihkeun karena tujuan eta. Contoh, seseorang nikah karena hartana, engke bakal kapanggih. Mana buktina? Mun hartana geus beak pisah. Dan tujuanna berarti eta. Jadi dalam arti pada akhirna urang sadayana ku Allah bakal dipanggihkeun jeung tujuan urang. Mata kunaon memeh nikah kudu daek ngaji teh kitu umpama. Dalam arti ilmuna heula gitu. Soal mencari nafkah, soal memberi makanan minuman, soal memberi pakaian, eta masa satuan dia bisa. Lamun sekedar kitu gitu. Soal ngaanakan ngareuneuhan sasatoan dia bisa. Mata jang lalaki nu mikir mah kunaon ku Allah teh. Itu di antawisna aya perbandingan antara urang jeung sato teh. Gambaran supaya urang daek ngeunteng. Lamun kalakuan urang hina, tak urang sebanding jeung sato. Balhum adol, bahkan leuwih hina tibatan sato. Binatang buas paling ngan saukur nepi ka ngadahar anu sajenisna. Sesama binatang buas. Tapi sabuas-buasna jelema bisa ngabunuh. Nya. Ketika jelema buas tah bisa naon di ayeuna korupsi, hak batur dihakan teu kagok dan lain sebagainya. Nah itulah sabuas-buasna sasatoan paling hanya sebatas memakan sesama jenisna. Tapi buasna jelema ngabunuh lupa dan lain sebagainya. Balhum adol bahkan leuwih hina. Nah, jadi sebetulnya hadis anu ieu nerangkeun bahwa urang kudu syukur ka Allah ketika ayeuna gaduh kene. Jadi gila intina mah bisi urang hayang hafal pamajikan urang solehah jeung teuna sepanjang masih kene salat, masih kene puasa dina Ramadan, jeung sok nurut ka salaki solehah geus sakitu. Ulah sok nuntut berlebih. Ieu teh kade, ieu teh karakter goreng ti awewe. Lalakina ge sarua kitu gitu. Terus deh. Jadi lain jeung awewe ieu teh. Ning awewe unggul balikeun. Tah ieu disebut mafhum mukhalafah. Da teh saeutik lalaki ge nu kitu. Gitu. Mana nu kahiji? Annana. Naon annana hartosna? Ngeluh. Aya lalaki sok ngeluh. Gitu. Jadi balikeun urang teh ulah sok licik cik tadi, ulah padah cek Allah geus ditaksis bahwa lalaki derajatna di atas wanita nepi ka selalu mengintimidasi we ka awewe teh. Mata cek Kanjeng Rasul, ma akraman nisaa illa karimun. Moal bisa nyaah, moal bisa deudeuh, moal bisa tanggung jawab lalaki ka istri kecuali lalaki anu mulia. Berarti bapak-bapak daek gawe, capek gawe, teu mikirkeun ka capek dan lain sebagainya, kaasupkeun lalaki tanggung jawab. Piraku teh syukur ka Allah. Sanajan cek pamajikan teh urang teh teu kaasup lalaki nu soleh cek pamajikan. Depan pamajikan mah nu apal sagarupana tuh. Apal alusna, apal gorengna, apal jeroanna mang sepupuh gitu eta. Namun misalkan salakina ngobrolkeun kudu daek sodako, cek pamajikan teh. Nya, kan pamajikan mah apa? Cek naon lalakina ngobrol jeung batur kudu sabar, cek pamajikan teh. Ari ahab tara sabar oge ka batur ka sabar. Pan pamajikan mah bakal apa? Beli Nah, bahkan ieu da hadisna ieu gitu. Syariat anu panggeulana diwajibkeun ku Allah teh anu dilaksanakeun pikeun ku Kanjeng Rasul kana janten umatna nyaeta nikah. Memeh salat memeh nanaon teh. Sababan ka bapak urang nu panggeulana nikah teh nyaeta Nabi Adam ka Siti Hawa. Nabi Adam nikah ka Siti Hawa, mas kawinna nyaeta ku shalawat. Cek lalaki teh ayeuna mah asal moal aya awewe anu daek di maharan ku shalawat. Kade ngomong kitu teh ulah jeung menjatuhkan derajat awewe deui. Da awewe mah sebetulna loba pamenta mah wajar. Dan memang karakterna kitu awewe mah. Loba kahayang, loba pamentanya. Ya. Nah, maka cek tadi lamun urang nu jadi salaki teu ridho atuh berarti urang sawajib ngantep pamajikan dina doraka.
Contohnya tadi teh ya, pamajikan yeuseuh mangi duit 50 dicokot. Itu kan pamajikan mah lain jang sorangan. Pasti jang anak, jang pasak, rencang dan lain sebagainya nya. Kata geus didokeun ulah jadi pasea. Namun nya mah nyaah ka pamajikan. Da si cerdas mah, aya duit pamajikan mah cokot teh gitu. Dipakai teh bener gitu, meuli karesep dan lain sebagainya. Mun resep mancing dibeli upan nu hade. Udah harga endong. Ai para belau kuatkan mahal. Para manuk kuatkan mahal. Para nu karesep kuat ka. Tah jadi teu meunang sote, kade ulah gagal paham. Teu meunang sote urang kukat kukut. Lamun teh mah biayana lebih mahal daripada nganapakahan anak di pamajikan. Para manusia juta kabuli. Anak madahar ngan sekedar jeung naon tah ulah teh kitu. Ari kitu mah teu ngaganggu, teu pasea. Itu teu nanaon. Gitu. Tanu ulah teh kitu. Ari anak jeung pamajikan daharna teu diperhatikeun, ari karesep kuat kanu panghadena parab teh. Dah, jadi teu meunang. Jadi haram mukutna nu kitu mah gitu. Ari kitu mah parab karesep, parab sasatoan, parab iinguan nu hade nganapakahan jeung memberi makan anak pamajikan ge hade eta teu nanaon. Eta sunnah hukumna. Mata dalilna lalaki anu boga karesep rek resep kucing, rek resep lauk, rek resep manuk, rek resep naon wae, sasatoan anu dikukut berikut mengeluarkan materi asal tadi teh teu pipaseaeun jeung keluarga eta mah sunnah. Naon dalilna? Mikanya ka makhlukna Allah. Mikanya ka makhlukna heungan ulah nepi ka ayeuna kieu perbandinganna bojo urang makhluk Allah, putra urang ge makhluk Allah, tapi lebih mengutamakan makhluk anu tidak berakal. Pan sato mah tidak berakal nya, ari jelema pamajikan berakal. Ngan ulah aneh deui gitu di antawisna urang nu janten pambeget kedah memahami istri teh kumaha. Istri mah tara loba mikir, mikirna teu panjang jiga lalaki. Mata dina keteranganna almar'atu naqisatul aqli, awewe mah setengah akalna dibatan lalaki. Lalaki mah pan bari susah bari seuseulian teh mikir mungkinna panjangnya. Ari awewe mah teu. Mata awewe mah lamun geus mentok teh kaluar cai panon. Da akalna setengah. Ai lalaki mah pan mun teu boga duit berpikir kumaha nginjem ka mana neangan ka mana dan lain sebagainya. Kan itu bagian daripada mikir. Berikut bari jeung ngahuleng atawa keur ngobrol susurian pan mikirkeun jang anak jeung pamajikan. Sabab sempurna akalna lalaki mah. Perbandinganna lamun dipresentasekeun pemikiran lalaki mah 100, pemikiran awewe mah 50, mata ulah sok galak ka pamajikan. Namun sababna heuda berpikirna henteu sesempurna lalaki, henteu sepanjang lalaki. Jangkauanna teh jauh gitu. Mata awewe mau geus mentok pasti naon? Ieu hebatna ciptaan Allah. Itu hebatna ciptaan Allah. Jeung deui untung hate pamajikan urang buatan Allah. Coba mun buatan Cina geus rusak. Geus rusak loba dinyeri ku salaki teh. loba teu tanggung jawabna salaki teh gitu. Kuat we, bertahan we, awewe. Tapi coba lamun dibalikeun. Mata kunaon? Sejarahna kapungkur Nabi Ayub teu damang repot duwi ka awakna hartana leungit teu boga budakna maot pakaianna geus eueuh ku masyarakatna diusir dihinakeun tapi anu bertahan teh bojona anu hiji nyaeta Siti Rohmah diurus cangkilang harta geus teu boga jaba awak gering geus gitu. Siti Rohmah nyebutna wallahi demi Allah inni la ad'uka abdi moal ninggalkeun kaayaan kumaha wae ge ieu gambaran awewe anu soleh. Kunaon? Simbolna lalaki anu gering, awewe anu ngurus. Matak nepi ka ayeuna ge awewe mah pan jarang gering. Sebetulna mah lain tara gering, tara dirasa. Sabab lamun awewe gering, imah moal beres. Itu perkara dohirna. Pekerjaan moal beres. Sok masak ku lalaki ge ceureuh moal. Istrika ku lalaki, ngepel ku lalaki, pekerjaan rumah pan moal. Tak ieu gambaranna aya tiba heulana. Tapi coba lamun pamajikan nu gering lalaki rek kumaha coba? Apakah setia terus ngurus nepi ka cager dan lain sebagainya? Da pikiranna teh meureun ganti deui.
Tapi mun awewe mah mun lalaki gering setia we terusnya. Nah sababna aya di bageula. Geus teu mun ceuk ayeuna mah meureun. Jaba dipecat di perusahaan. Jaba awak gering. Jaba eueuh penghasilan, diurus we ku pamajikan. Nah, simbolna mata iyalah di dieu urang dituntut ku Allah jeung ku Rasulna supaya jadi lalaki nu hebat teh gitu. Anu berpikir teh nya kitu teh tadi. Mata tugasna ge tugas lalaki mah sebetulna ngabahagiakeun hate. Ngabahagiakeun hate mah pan teu kudu ku barang beulina naon, asal hate geunaheun pan moal boga hayang. Ieu mah keur mah hatena teu digungahkeun. Kahayang tara kajumponan teu mana. Loba tutup ti tanah salaki teh gitu. Nah, ieu gitu anu dikhawatirkan teh ku urang. Jadi sebetulna itu mata kunaon kisahna Nabi Ayub teu damang sebagai lalaki, simbol lalaki. Anu ngurusna Siti Rohmah sebagai awewe. Sok we urang pamajikan geuring. Keur da sababna pan lalaki mah keselan. Jeung gede emosi. Jika ngahuapkeun ge didadetkeun juga nanti. Nah, mata iyalah. Jadi sebetulnya mah nu hebat mah lain lalaki sebetulnya. Tapi saha? Istri. Sok we urang ngaremehkan hal atanapi ngaremehkan kebiasaan anu sok dilakukan ku istri, ajaran gantian ku urang bakal kumaha? Yusuf nu urang, nu budak, ya, gitu. Tuluy lamun geus boga incu, nu incu ditambahan deui. Jadi urang teh nepi ka iraha ge bakal nyusahkeun wae kolot. Budak, urang sebagai budak, ceuk kolot mah masih geus karolot oge gitu kan. Ceuk kolot mah urang teh budak. Nepi ka engke urang geus boga budak ge tetep bakal ngariweuhkeun kalau jadi kolot. Nah, makana ai lalaki nu hebat, mata kunaon simbol lalaki kudu turut ka indung bapa teh kitu. Istri mah kasalaki sepenuhna. Itu. Nu mawi pan dina keur pangantenan teh pan posisi naon istri sebelah kirina saha? Lalaki. Geus lalaki orang tua istrinya. Eta teh gambaran si istri kudu taat ka salaki, salaki kudu taat ka kolot. Kolot teh kan termasuk mertua ge otomatis jadi kolot kan gitu. Mata jam anu tilu ieu ulah aya bahasa urut ka guru tuh itu teh tilas guru abdi. Tilas eta ka guru nyebut tilas, itu tilas guru abdi, itu tilas sepuh abdi, itu tilas mertua abdi. Tah nu tilu ieu mah tilas mata geus itu pun guru, itu pun rama, pun biang, atau itu mertua urut. Sanajan umpamana dina rumah tanggina atau santong disebut urut dan nu tilu lima urut. Mata kunaon kawajiban mah tetep ketika geus boga budak pan angger. Kudu naon? Ngana pakahan. Itu. Nah, jeung deui urang kade kitu di antawisna ulah terlalu mulitik teh terlalu mendetail. Kunaon sih itu nu mata pisah mun hayang nyaho gitu alasanna teh. Sabab urang tidak layak, tidak pantas ikut campur karena urusan orang lain. Bisa jadi anu papisah teh bukan karena ada permasalahan, bisa jadi. Tapi aya sesuatu hal anu tidak sama nepi ka nya memang geus aya pamastina. Mata disebatna ge ari tolak teh perkara anu halal tapi dipika bendu ku Allah. Dipika bendu teh lamun perbandinganna urusan dunia. Mata aya anu geus papisah ge hubunganna tetap silaturahmi dan lain sebagainya. Anu alus mah kitu. Jadi ulah nepi ka putus hubungan teh, putus silaturahmi, putus kebaikan, putus segala rupana. Komo digorengkeun. Ulah gitu. Nah, jadi istri anu solehah mah sepanjang geus pokona mah kieu pamajikan urang sok salat, sok berarti solehah. Pamajikan urang sok noni puasa dina Ramadan, sok berarti solehah. Geus. Tong terlalu menuntut. Nah, kadang di dieu kelemahan atau kesalahan anu tara disadari ku hamba teh mana banyak menuntut hak lupa kewajiban. Jadi ari nu hebat mah tara nuntut tapi selalu menuntut dirina untuk merubah.
hayang boga pamajikan nu kumaha, urang mah teu hayang nu kumaha. Naon sababna? Heuh jodoh mah gambaran urang. Katun gitu. Awewe ayeuna mah ceuk nu teu payu eta teh dalil nu teu payu eta teh. Jadi we ngarendahkeun derajat awewe. Gitu. Mematrek gitu dan lain sebagainya. Sumuhun, memang ari uang bukan segalanya. Tapi sing ingat pan urang hirup di dunia, segalanya perlu uang. Tak gitu. Gitu. Ieu mah wah, gitu kan. Nah, jadi tos we sibukkeun urang introspeksi gitu. Sibukkeun urang nuntut diri urang supaya layak, supaya pantas. Cik tadi lalaki nu hebat mah diturut ku pamajikan teh, si pamajikan bukan karena sieun nurutna. Mun teu nurut sieun dikepret. Mun teu nurut mun teu daek sieun ditajong. Tah nu kitu mah justru lalaki nu tidak tahu diri. Urang kan sok rada atoh lin lamun ngadengi keterangan loba awewe di neraka. Atoh lalaki mah nya. Nepi ka dibejakeun ka pamajikan teh tuh di neraka teh lolobana saha? Awewe. Sing emut eta teh hadis teh aya kelanjutanana teu saeutik lalaki oge. Itu berarti saloro keneh. Nya, teu ban kitu. Otak ibu-ibu teh meuli walatir teh gitu. Dipaksa untuk taat. Tapi tetep jang nu janten bojo teu meunang taat lamun teh mah dititah doraka. Hah? Dibalikin. Ya, anu teu meunang teh justru kumaha anu teu meunang teh? Eta tah jadi anu teu meunang teh lamun si bojo taatna teh kana kamaksiatan. Ceuk lalaki mun ku ayeuna mah meureun maneh kudu open BO. Aduh. Ceuk lalakina ari, ceuk salakina. Ayeuna punten-punten kitu di antawisna. Nah, lamun teh mah ceuk salaki teh kudu maling, kudu mabok, kudu nu kitu mah wajib ditolakna teh. Lima ku salakina dititahna ge. Duh, ya duitna ku salakina. Nah, bismillah min dzalik. Jadi sebetulnya mah itu, sebetulnya mah ajaran agung anu dicana ku Kangjeng Nabi teh gitu. Kade urah pada derajat urang sebagai lalaki ku Allah diagungkeun nepi ka ngarendahkeun ngahinakeun kana derajat istri. Jadi kade ulah nepi ka urang nyebatkeun ka bojo urang mah teu soleh. Kade ulah solehah gitu. Cek tadi sepanjang daek keneh sok salat, sepanjang daek keneh puasa jeung sok nurut lamun dititah. Daholat mangka asup itu jauh irmroat al jannah ka surga. Jadi mafhum mukhalafahna kumaha? Istri mah ka surga babari ka neraka oge. Ngajak istri hungkul eta teh. Pamagat ge sami gitu. Ka surga babari ka neraka ge babari. Ngan sing emut ieu kadang anu dilalaikeun ku manusia. Ka surga mah gratis. Ka neraka mah kudu make tiket. Lumayan. Kumaha maksudna? Ka masjid gratis teh? Gratis. Ngaji gratis? Gratis. Pada tapi surga hungkul ya. Tapi kunaon saeutik peminatna. Sebab naon? Hal-hal lebih surgaeun mah. Padahal ka surga mah gratis. Naon atuh modalna? Modal daek. Hese hayang daek teh kembali di ka pribadi urangna. Mun nafsuna teuas nya hese masih gratis ge. Katos maksudna. Kan gitu. Tapi jangan kana karesep mah Pak. Tiket sabaraha juta, puluh juta ge dibeli. Allah. Hotel. Padahal sudah mengeluarkan uang. Nya. Can itu, can ieu. Tambah di lamun make motor jam bensin. Tambah di lamun make mobil jam bensin, jam tol dan lain sebagainya. Patah. Sebetulnya hakikatna eta teh larangan di Allah teh, tapi selalu dilabrak ku jelema. Asal naon? Asal nafsu kacumponan. Asal nafsu ka? Sok, urang indit ngaji modal naon coba? Modalna naon? Ngalawanan nafsu. Eta hungkul modalna. Bukan soalnya saya jeung teu nyase sebetulna mah. Nya. Bukan soalnya saya dan teu nyase. Kan bapak-bapak ge teu nyarase. Tapi indit ngaji. Oh, syukur ka Allah sabab meunang lawan nafsu. Aya nu nyase tapi teu indit aya.
Lah gitu. Jadi kumaha maksudna? Piraku urang teu syukur ka Allah. Ieu rahmat, ieu nikmat ti Gusti Allah anu jelas nyata. Mata ku sabab jelas jeung nyata kudu karasa ku urang. Ieu teh semata-mata nikmat, rahmat, nikmat ti Allah. Urang daek ngaji, urang daek ibadah, semata-mata mah berarti bukan ada faktor lain gitu. Semata-mata rahmat ti Allah jeung nikmat ti Gusti Allah. Ngaji nikmat teh. Nikmat teh. Ngaji nikmat. Mana nikmatna? Heuh urang diparentah ujung dikersakeun ta eta. Lain-lain gitu. Diparentah oge dikersakeun eta teh nikmat. Contoh kieu lah, contoh kecil. Udah bapak-bapak ge teu getol kabeh, Pak. Gitu, teu getol kabeh teh dalam arti kieu. Ketika urang ngarencana, engke ngajina rek malam anu, ternyata henteu deui. Urang moal ngaji da geus malam kamari. Nah itulah nafsunya. Jadi bukan soalnya saya jeung teu nyase sebetulnya. Soal naon atuh? Kemampuan untuk melawan hawa nafsu. Lain teripu ngaji penting teh. Lain teu capek ngaji penting teh. Tambah deui rudet, tambah di pikiran lain-lain dan lain sebagainya. Mata piraku teu karasa nikmati Allah. Memang ku ngaji masalah mual beres betul, ku ngaji hutang mual lunas betul. Itu. Tapi paling tidak dina urang keur susah, keur bingung, keur capek, urang tetep dibere nikmat ku Allah. Nikmat naon? Nikmat thalabul ilmi. Eta anu teu dibikeun ka tiap jelema. Terus ayeuna urang balik ngaji hutang jadi lunas teh. Urang balik ngaji ka susah leungit teh. Setunya. Tapi dina ka susah, ka bingung, ka capek eta digentian ku rahmatna Allah piraku teu kabita. Nah jadi kacape kasusah kabingung leungit lamun dibandingkeun di naon jeung pangampura ti Allah. Mana ciri jelema nu rek dimenang hampura Allah? Didaekeun lengkah sukuna gitu ka tempat anu dipikaridho ku Allah kitu we simpelna. Tapi eta sadayana kembali deui ka pribadi urang masing-masing. Jadi tergantung karena tujuan urang naon gitu. Tujuan urang ngaji karena sieun disebut kedua berarti can karena Allah. Tujuan urang ngaji bisi pajarkeun aing teu ngaji, matak ngaliwat kana teu ngaji ge bade ngaos. Berarti aing kitu mah can karena Allah. Atawa kieu sing daek ngaji atuh sia teh aing ge maksakeun. Nah, belum nu kitu masih belum karena Allah. Kecuali kumaha? Kababatulan kitu. Naon sababna? Ngamotivasi, Bang. Da matak wani ngomong kitu teh, da sabab badan. Ieu mah mun teu meunang teh kabatu. Teu naon ari kasasamua sia sing daek ngaji da aing ge lain teu ripuh, lain teu capek. Pan sarua maneh ge apal anu tiap atuh ngaji. Eta mah alus, niatna dakwah. Ai dakwah teh pan ngajak. Bisa jadi batur menang hidayah kusabab pangajak ti urang tah eta dobel kaalusan ngaranna. Jadi boga guru, jadi daek ngaji, jadi daek beramal dina ilmu kusabab ieu pangajak ti urang tah eta dakwah ngaranna. Matak ari dakwah mah di mana wae ge bisa. Anu jadi pedagang bisa dakwah bari dagang bisa. Dan ketepan sok aya jelema teh nu teu puguh-puguh ngajak ngobrol. Kayak misalkan cek batur teh obrolan urang teh asa bener. Oh, pasti boga guru di mana ngajina. Beureun kita nanyakeun. Dakwahna bari dagang, jadi barina naon wae sebetulna urang kabeh boga tugas untuk dakwah, ngajak jelema supaya resep ka Allah jeung Rasulna. Jadi kumaha cara dakwahna sesuai dengan profesi masing-masing. Nu jadi pagawe anu naon deui istilahna jadi pagawe, pedagang atau naon wae lah pokona mah profesi urang. Udah atuh ai jual urang misalkan dagang jual ngaluarkeun hadis pan batur ge bakal keki. Itu biasa we ku obrolan. Lah berarti menyesuaikan. Mun mang jari meureun keur bari masang jari-jari pan pasti obrol-obrol meureun urang teh jeung pelanggan teh nya. Budak sabaraha ngaosna di mana dan lain sebagainya. Sebetulnya seseorang bakal menilai orang teh nu panggilan ku tingkah sebetulnya. Lain ku ucapan, Pak. Nu mawi para nabi para rasul mapan dakwah nu paling utamana ku tingkah matak naruturkeun da sabab teu loba omong.
kudu sholat, kudu ngaji, kudu anu, taral gitu. Tapi ku tingkah soranganna. Jadi we batur teh nuturkeun. Termasuk urang ge ka keluarga teh kitu. Teu kudu loba maneh nyi kudu nutupan aurat, kudu sholat, kudu anu, teu kudu kitu sebetulna. Ku tingkah we contohan ku urang. Da makmum nuturkeun. Nu ngaran imam lamun sujud, makmum mau tidak mau harus sujud. Kan gitu. Nalika imam ruku, mau tidak mau makmum kudu ruku. Kumaha keteranganna? Ad-dunya mataun wa khairu mataiha almar'atus sholihah. Ari dunya teh banda, sedengkeun banda nu pang alus-alusna nyaeta istri anu salehah. Aya deui hadis riwayat Imam Tobroni, ad-dunya mataun wa khairu mataiha ajawjus sholih. Dunya teh banda, banda nu pang alusna nyaeta lalaki anu saleh. Aya sarua-duana ge gitu. Perhiasan dunia, pan identikna teh eta we unggulnya istri soleh. Itu. Tak sebetulnya aya. Banda nu pang alusna di dunia nyaeta mana? Ajaujus sholih, lalaki anu soleh. Ai soleh teh nu kumaha atuh disebut soleh teh nu tara ngobrol belum tentu. Dah ya jelema teh tara ngobrol ngan sekali ngomong beletuk nyeri hate batur teh. Aya begitu. Aya banda. Da arti kumaha? Nu soleh teh bukan berarti nulunggu cicingeun, belum tentu. Soleh teh nu sok ngalaksanakeun hak Allah jeung sok ngalaksanakeun hak hamba. Nah Gusti Allah eta soleh ngaran. Al-qaimu bi hukukillah wa huquqi ibadi. Nu sok melaksanakan hak Allah, melaksanakan hak hamba na Gusti Allah. Hak istri kudu dinafkahan ku urang. Hak anak kudu dididik jeung dibekelan ku urang. Kewajiban urang. Hak istri kewajiban urang. Hak urang kewajiban istri. Hak urang nu jadi kewajiban yang istri mana? Mendapatkan pelayanan anu terbaik. Mata cek Allah dina Al-Qur'an nisa hukum harsul lakum. Bojo aranjeun teh lir ibarat pepelakan aranjeun. Lamun ku anjeun diceborna ku cai anu hade, tuluy taneuhna hade, engke buahna bakal hade. Jadi atuh kumaha maksudna? Jang nunggeus jadi bapak, ulah sok nyalahkeun teuing budak bisi urang teu make pupuk anu hade. Jadi we buahna kitu. Kan loba di kolot kitu. Sim kuring kantos di hiji pangaosan di uleuh. Gitu. Aya nu request ibu-ibu. Pak Ustad, pangrangkeunnya doraka ka indung bapak da di dieu mah barudakna tah urut. Kitu ka sim kuring teh. Sim kuring mah teh digubris. Jawabna kumaha? Bu, da budak mah fotokopian kolot. Kan loba kolot ge nu licik-licik. Licik teh dalam arti kumaha? Ari budak hayang soleh-solehah. Ai indung bapana kumaha? Jadi tergantung tadi teh ya. Urang melakna, urang nyeborna, jeung ditinggali tanahna alus teu. Da buah-buahan teh lamun tumbuh subur teh lamun dina tanah nu alus banyak. Tuluy diceborna kumaha? Dalam arti kumaha? Ye, bapak-bapak gagaduhan. Ye bisa cara ieuna. Gagaduhan atana piparji. Istri eta ibarat taneuhna. Kudu dicebor. Teu kudu dilongokkan berarti. Da berarti teh maksudna kade lain hal nu kituna. Itu. Jadi bagus. Maksudna teh bukan seputar kualitas sperma nah, tapi hal anu mana hal eta teh nepi ka jadi penyebab sperma teh makananna halal atawa henteu, minumanna halal atawa henteu. Bukan sebatas kitu nah. Jadi diceborna teh gitu tah maksudna. Nah diceborna ku rezeki anu halal, ku tuangan anu halal, ku inuman anu halal gitu tah. Jadi nisa hukum harsul lakum. Engke urang panen mata bagja katijra ketika seseorang ku Allah ditakdirkeun salakina soleh, pamajikana soleha, anak-anakna ge nuturkeun kana jajak langkah jadi indung bapana. Maka status sosial orang tua orang di alam barzah kumaha kalakuan orang keur di alam dunia. Jang tos teu aya. Mata itu di antabisna status sosial orang tua orang engke di ditu kumaha urang jadi turunanana di dunia. Nah ngiriman naon urang ka ditu teh? Ngiriman teh bukan berarti ayeuna urang ngirimkeun patiah hungkul, termasuk kalakuan urang.
matak bagja karuhun anu ningali anak incuna daraek ngaji, daraek ngamalkeun ilmu dan lain sebagainya. Eta anu diperlukan ke orang tua kelak mah. Maka aset anu paling berharga sebetulnya eueuh deui iwati budak anu soleh. Nah, tapi tetap ujian di Allah teh beda-beda. Aya anu diuji ku Allah teh ku cara kumaha? Aya anu diuji ku Allah teh inung bapana soleh-solehah, budakna benteng moal. Aya nu diuji ku Allah teh salakina soleh pamajikanna henteu. Teu soleh teh pan rupa-rupa. Aya teu soleh sikapna, aya teu soleh cariosanana, aya teu soleh sagala rupana. Gitu banyak. Nah, urang ketika disebut cek pamajikan teh mah teu soleh teukeun wae. Da mungkin maksudna mah teu soleh teh naonna? Ucapanna, gitu kan? Teu soleh teh penampilanana, meureun gitu. Itu mah teu jadina naon. Gitu. Tah jadi nu disebat ayeuna harsul lakum nu mawi tadi teh da bojo-bojo urang teh kumaha urang ngagarapna. Kumaha urang memelakna. Urang melakeun naon ka bojo, ka anak, urang melakeun naon? Tangke teh karesep bojo jeung anak teh eta nu dipelaku urang. Nya tong ada ka budak lamun resep tiktokan, sudah dimodalan HP-na kan. Joget deh budak teh gutak kitu, pan dimodalan ku inung bapana. Nya pajar teh budak aing mah kana HP wae, ulah sok ngomong kitu atuh pan dipanggulikeun teh ku kolotna. Da budak mah moal boga jang meuli HP. Mata budak aing joget wae alhamdulillah ada bongan aing mending kana kitu. Daripada ayeuna nuntut teh budak we disalahkeun. Jadi kade jangan dikira kalakuan goreng budak eueuh hubunganana jeung indung bapak. Aya hubunganana jeung indung bapak. Gorengna, alusna pasti aya hubunganna jeung indung bapak. Sok aya bahasa teh kieu kan, indung bapakna mah daek ngaji, budakna mah henteu. Berarti status sosial kolot tercoreng tah. Atawa sabalikna aya deui, budakna mah da getol aya indung bapana henteu. Nya kabeh diuji ku Allah pada intina. Nabi Nuh, Nabi Lut diuji ku Allah dibere bojo jeung anak anu teu bener. Jadi urang ulah aneh lamun ningali budak ulama, budak ajengan teu bener, tong aneh da ujianana. Aya budak ulama tapi teu daek ngaji. Budak ajengan teu daek masantren loba panehna mah. Atau kalakuan teh kalah jadi teu bener, tong aneh. Da eta mah ujian teh Allah. Tapi lain budak ulama, punten-punten bahkan inung bapana teu pati beunghar budakna masantren. Eta anu hebat mah. Nu mawi bagja kacida gitu. Urang dikedah gaduh cita-cita, minimal boga cita-cita. Adapun ku Allah ditakdirkeun jeung henteuna eta mah hak prerogatif Allah. Minimal urang kudu boga cita-cita, boga budak pasantren. Kumaha tu dari nama budak urangna geus karawin, geus teu ieu heuda pirapun geus lain waktuna. Diciptakeun atuh engke incu. Kare kitu sebetulna mah. Mata aya kolot teh anu kieu. Aing teh baheula hayang masantren ngan teu boga bekal jadi we gawe. Mata aya budakna teh nepi ka ayeuna mah masantren kabeh. Mas aya teh kitu. Jadi kolot nama bisnis usaha ngan budakna kabeh di karobong. Da sabab boga kahayang jeung cita-cita tarik tadi teh. Ya bapak-bapak mangjari tong aneh budak bali ku sabab budug. Naon sababna? Budugna budak di pasantren eta teh nya istighfaran dosa inung bapana. Cik abah sekumpul tah. Dauhan almarhum almarhumah abah sekumpul budak mata santri mah di mana-mana ge budug. Masing dibawa ka dokter nu hategenya bang. Kalau habis biak sabaraha teh cager-cager. Teu eta mah ujian ti Allah. Gitu. Jeung di dai santri mah teu apal eta leungeunna teh bisa di-stop deui. Di tempat umum ge ngodok we. Itu leungeun teh gituan. Gagaronya. Mata kade ulah sokeki teh santri teh. Saha santri teh bisi urang hayang apa? Nu masantren teh pahlawan. Mun eueuh nu masantren di hiji lembur kabeh jadi dosa kan. Matak bagja pahlawan tanpa tanda jasa jeung pantara dianggap pahlawan ku masyarakat. Anu nyiparkeun fardu kifayah kan.
di hiji lembur eueuh ngaji ilmu fikih, eueuh ngaji ilmu nahwu, eueuh ngaji ilmu sorok, eueuh ngaji ilmu bade, eueuh ngaji ilmu bayan. Aya hiji nah dulur urang, mun budak urang, nah tetangga urang tak eta pahlawan teh. Bekelan nu kitu teh tah. Ieu mah budak sorangan henteu, batur teu didukung. Jadi hakikatna urang ge boga budak nu masantren ketika urang ngadukung kanu kumaha rasana jauh ti indung bapa kan gitu sagala rupa ku sorangan kuman ulin di ditu henteu ngaji we jeung ngaji wajar tun teh da cenah teu masantren non masantren ge teu jadi jaminan jadi soleh bener eta teh ngan paling tidak urang kudu ngasaan kumaha rasana jadi santri mata kade ye simkuring pesen ka bapak-bapak gitu bisi aya kalakuan santri anu masantren amang tahun-tahun tapi kalakuan teu bener ulah sok dipoyok sabab urang mah teu apal kumaha ripuhna nyiar ilmu sok aya apa bahasa gitu santri-santri cenah gitu nah asy eta tidak baheula teh masantren ayeuna kalah jadi anu kade urang mah pan teu kungsi ngalaman seperti kitu bisa teh moyok hungkul santri-santri kalakuan teu euceu santri-santri kalah anu kade pan urang mah teu kungsi ngalaman kumaha rasana masantren kumaha rasana dicarekan ku guru kumaha rasana ditutup titah ku guru kumaha rasana diuji mental mun jadi guru kan kitu kumaha rasana sirah rieut mikiran jurumiyah ya mikiran talaran dan lain sebagainya itu mata bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala itu di antawisna ayeuna kieu leuheung ukuranana lamun orang tuana mampu tapi cobaan orang tuana gawe ala kadarna tapi budakna dikombong bagja ka cidaya Allah ya kan tah kitu urang kudu cemburu mah kana kitu dari nu aya mah teu aneh pan aya atuh itu jeung makelana ge gitu nya eta ge alus Bang nya tapi ieu mah ya Allah kolotna ge ribu kolotna ge saaya tapi dipake makelana nah Umawi kitu di antawisna eta para pahlawan teh gitu kan anu nyuparkeun kewajiban saha lembur mata aya nu ngaran santri mah geus teu aneh dihina gitu kan teu dihargai dikucilkan teu dianggap penting keun wae geus biasa mana gambaranna ketika ka pasantren eueuh budak jelema beunghar eueuh budak ulama kabeh dididik tegas di kasaran kudu jadi guru sugan ieu mah budak jelema beunghar tara dicarekan oh ieu mah budak ulama tara dicarekan tetep we bijaksana gitu da kabeh ge ketika geus datang ka pasantren mah eueuh nu beunghar eueuh budak ajengan kabeh sarua eueuh budak tukang naon nah ieu hebatna Allah ketika ngangkat derajat seseorang pagawean kolotna biasa-biasa bahkan tidak terpandang kubat itulah hebatna mahana Allah seperti Imam Ghazali panramana sanes ulama tapi naon tukang ngaput tukang jadi tasawuf teh aya nu ngartikeun secara hakikina mah pan membersihkan kotoran hate tina rereget gitu kan aya di tasawuf teh anu baju anu tina bulu anu tebal tah ramana teh tukang kitu tapi putrana Imam Ghazali Imam Ahmad jadi ulama gede tah Imam Ahmad jadi ulama ahli fikih Imam Ghazali ulama ahli tasawuf ahli tauhid naon buktina kantos Imam Ahmad nuju salat da kusabab Imam Ghazali geus muka sapa hatena apal kana tingkah hatena keur salat pas geus beres ditegur kumaha nah mun maneh tadi salat mikiran getih head apal di mana coba eta da kusabab geus muka sapa naon ternyata cek Imam Ahmad bener Imam Ahmad teh rakana bener kuring tadi mikiran getih head sabab kuring keur mikirkeun permasalahan dina fikih kapan ku ahli muka sapa urang oge lamun ditingali ku ahli muka sapa mah rupa teh da lain jelema lain naon atuh teuing karakter urang we lamun rakus berarti simbol saha teh anu rakus apa yo nyepeng nyemir pingem kangem monyet kan gitu beureun rupa aing teh monyet cek ahli muka sapa mah bisa jadi aya anu cek ahli muka sapa mah muka babi gambaran naon simbol nu sok jina tah makana di dieu lah gitu di antawisna urang kudu munajat menta ka Allah teh hayang kumaha
hayang dicintakeun hate ka jalma-jalma anu hatena cinta ka Allah jeung Allah mika cinta ka eta jelema. Saha para kakasih Allah. Nganggo sabab bijaksana sanajan apa rupa urang lain jelema ge daek we ngobrol jeung urang teh kitu. Para ulama ahli mukasafah urang sowan begitu Pak. Di antawisna teh eta anugerah. Berarti betul urang dimuliakeun teh lain karena ketenaran, ketampanan, lain karena harta urang, karena aib urang ditutupan ku Allah. Mun aib urang diborekeun ku Allah, saha jelema nu rek daek bobarengan jeung urang? Bisi urang merasa gitu bahwa urang mempunyai derajat. Mata KBG munggu Allah mah sami gitu pan urang. Nah, jadi jalan pikeun istri hadis nu ka 108 ieu itu istri bakal diasupkeun ka surgana Allah ketika eta istri kumaha ketika eta istri masih daek salat 5 waktu daek puasa dina Ramadan wa hafidot parjaha kahartos teu maksudna kunaon hal nu kitu nepi ka dibejaan ku Nabi berarti bisa jadi mata sok aya anu selingkuh berarti teu bisa ngarasakan aparjina tah. Naudzubilahnya urang turunan urang kula wargi urang sing ditebihkeun selingkuh teh hal anu paling hina naon teh disebutna teh pelakor anu ngarebut lalaki orang lain mun lalakina naon pebinor ai lalaki mah awewe mah naon pelakor mun lalaki pebinor itu tah duanana digoreng pan jadi kunaon matak disareatkeun nikah pan supaya teu zina. Kunaon memehna kudu pilih-pilih, kudu kuat komitmen. Sebetulnya bukan komitmen, iman nu paling utama. Lamun kuat imanna, moal luntur nepi ka iraha gerek nyaah we jeung moal salingkuh. Wa hafidot parjaha. Itu. Matak pan aya 7 anggota badan urang anu kudu diraksa. Mana anu 7 teh? Panon, cepil, lambai, 3 tah, panangan 2, 4, patuangan 5, genep bobogaan, 7 parji. Sarua lalaki ge bobogaan pan kudu diraksa. Lamun ayeuna diasupkeun lain kana sarangkana, pan boga sarangka di imah. Nah, neangan sarangka nu sejen anu bayar. Tarik ka hati. Pan sarangka boga di imah. Nah, kalah neangan anu bayar. Iya kanyaahna ti Allah anu halal mah teu jadi penyakitnya tapi ketika zina HIV AIDS nepi ka ayeuna ubar apa mun sababna ieu hebatna Allah punten bapak-bapak geus sabaraha ratus kali jeung pamajikan jadi HIV teh justru kalah jag-jag tah nya halus setengah jam tapi anu di luar pernikahannya benang ku penyakit kunaon tah padahal kan sarua soal memasukkan tah karena carana jadi atuh Allah nikah teh gitu nyaah ka urang mata cek Kanjeng Rasul man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatallah sing saha jalma anu nikah atawa nikahkeun anu didasari ku karena Allah maka selalu ditantayungan ku Allah sing percaya eta tong ngandalkeun kana pagawean geus waktu nama bakal lancar we beres ngadaguan we loba tim planning nepi ka teu tulus tungtung nama tapi ari der-der mah pan waktuna udah pan cabab jaminan ti Allah teh ya da moal ngantep Allah ge gitu. Nah maka ketika aya nu nikah setan mah patah hati. Jadi pas aya nu nikah teh gitu. Mata bisi urang nyaksian atawa ningali anu nikah tapi hate urang teu atoh tingkap pinaon banyak setan. Nah make teu atoh tuh tidak isa lakina goreng cenah. Aya awena geulis. Nah make maneh nu geuringna. Gatos teh maksudna. Lebar ih aing nah make nyebut lebar. Nah eta menang pilihan manusia gitu. Kurang Punten, kadang sok aya tah seperti itu. Punten umpamana ningali di jalan. Salakina teu patikas ya. Ai pamajikanna
gelis atau sebaliknya pamajikan tepat di naon tepat digelis tapi lalakina hasil kalah urang anu dosana ana buktina tahu eta kapeureunan itu atau eta lalaki nah milih teh hei urang pan teu bisa milih lah khiyaro illa khiyaruhu kabeh jenis dipilih ku Allah beres baru begitu mah masuk air gitu lin pan jadi dosa tinggal hitam putih cenah nah batur anu ieu urang dosa nah ulah digigak gitu sabab urang hakikatna teu boga pamilih kabeh dipilih ku Gusti jadi sing emut urang sing yakin bahkan sing sadar ketika urang memilih calon pun itu lain pilihan urang tapi urang dipilih ku Allah jangan milih eta itu maksudnya mata kunaon dina rumah tangga teh aya anu salakina heuras pamajikanna leuleus atau sebaliknya pamajikanna heuras salakina leuleus sabab untuk menyesuaikan geus dipilih ku Allah teh jangan menyesuaikan eta gitu coba mun duanana heuras coba mun duanana leuweung aya duanana lemah lembut mah gitu eta mah halus gitunya beda 50-50 gitu eta tapi kan pasti aya salah sahijina pamajikanna cerewet pamajikanna ngomongkeun goreng wae salakina sabar we gitu aya gitu kan tah eta jadi kabeh ge geus meunang ngatur Gusti Allah kabeh ge pamilih Gusti Allah naon sababna mun urang teu dikapamajikan urangkeun belum tentu wanita lain mampu memahami dan melayani urang jadi eta teh hakikatna geus meunang ngepaskeun kabeh ge sok cenah walau hejo hiji beureum hiji ngewat teu sudah gitu ayeuna mah usum da dihaja gitu eta mah di produk gitu dalam arti kabeh ge geus berpasangan ngan gitu diantawisna gitu diantawisna kumaha seueur pilihan mata ayat dina Qur'ana wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja wa naon teh wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah mana nu kudu digaris bawahi hiji kholako dua ja'ala kholako mah Allah pasti nyiptakeun berpasang-pasangan tapi untuk soal sakinah mawaddah warohmah itu mah tergantung upaya dari dua pasangan eta matak ja'ala bahasana matak makhluk Allah teh lamun teu awewe lalaki lamun teu lalaki awewe salian ti dua eta mah makhluk Allah eta mah ngarubah kudrat irodah Allah eta mah maka pasanganna lalaki aja awewe matak dipi ka benu lamun awewe ka awewe deui lalaki ka lalaki deui coba lamun ciptaan Allah kabeh lalaki dalam dunia wah bokol da rokok jigana lamun lalaki kabeh apa atau lamun awewe kabeh ciptaan Allah erek kumaha coba tapi sadaya bapak-bapak kedah diemut dauhan Allah teh mampukeun lamun nyiptakeun kabeh hambana jadi iman tapi ku Allah teh beda-bedaan matak aya agama non muslim dan lain sebagainya itu kehendak Allah lain teu mampukeun lamun kabeh iman lain teu mampukeun Allah lamun nyiptakeun kabeh jelema saleh sabab naon eta sunnatullah da Allah hoyongna kitu kartos maksudna jadi urang teu kudu memaksakan yang salamet nya masuk Islam urang maksa justru orang kudu bersyukur pertahankan keislaman orang. Maka la ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama. Termasuk dina cinta la ikraha fil hub, tidak ada paksaan dalam cinta. Nu terpaksa mah geus moal bener deui ka dituna. Kepaksa aing nerima eta teh. Naon sababna? Pasti engke suatu saat dipanggihkeun jeung penyesalan. Da sabab terpaksa teh ya. Sok anu diparaksa. Ya, bagus mun bojo dipaksa pan teu pati geunah heum nya. Tapi lamun bojo dengan ridho sukarela gitu mah kok mau isi mun keur ambek. Nah, dangeur mah aya kebebasan. Nah eta la ikraha fil hub. Ari riba hukumna kumaha? Haram. Tapi dina soal cinta mah diperbolehkan. Batur nyaah ka urang kudu leuwih nyaah. Batur cinta ka urang kudu leuwih cinta. Riba teh pan leuwih. Tah dina soal cinta mah riba diperbolehkan ari
Batur nyaah ka urang, batur perhatian urang kudu leuwih nyaah, urang kudu leuwih naon? Perhatian. Riba kan eta? Ya, meunang eta mah. Ya Allah. Dina soal mika nyaah mah. Batur sok mere ka urang mah atoh we. Kegeda sok dibere deui, ai urang tara mere kasih itu. Kopet. Udah teu mikir. Teu mikir. Mata. Jadi kieu mere alus, dibere alus. Anu goreng mah hayang dibere. Ari hayang dibere soal naon? Hate eta mah Pak. Nya. Urang baca apa seseorang. Mata kanu dibere teh urang ulah ngahinakeun. Da manehna mah nampa pamere alus berarti. Da jadi pamere sote lamun ditarima kudu diberena. Kan gitu. Nah, maka mere jeung dibere eta hal anu alus, anu goreng mah hayang dibere. Contoh, urang indit ka hiji imah. Rek indit ka Mang Agus, biasana mun ka Mang Agus pasti kopi, molen dan lain sebagainya. Kusabab urang inditna hayang dibere, suatu saat Mang Agus poho teu nyuguhan, bakal ambek Pak. Ya. Da sabab mah tujuanna hayang dibere. Dan ieu gambaran jang urang rek indit ka mana wae ulah mawa hate hayang dibere. Sabab naon? Mungkin anu dituju ku urang teh mungkin mere, mungkin henteu. Namun geus disiapkeun kitu moal kecewa. Da kusabab inisiatifna atawa kusabab planningna hayang dibere, mata ketika teu dibere teh nganggo goreng. Panas aing jauh-jauh ini teu mere. Tah, kira teh pang kitu. Nya. Maka ieulah itu urang diajar ngaji teh gitu di antawisna, urang diajar introspeksi, oge urang diajar merubah kebiasaan buruk urang. Dan di luar ngaji mah urang teh jarang manggihan kebiasaan buruk urang teh. Aing ngaji mah pan kapanggih aing nu kitu teh. Ta eta hikmahna teh. Anda tulang beli teh gitu di antawisna teh. Da aing ngaji mah aing teh asa tukang maksiatnya, asa tukang dosa gitu. Tapi ketika di luar ngaji bapak orang jarang berpikir kadinya. Jarang memikirkan kebiasaan buruk orang di luar ngaji mah. Ya. Nah, iyalah kanyaah ti Allah, rahmat ti Gusti Allah. Maka ari ka batur teh ngobrol teh atawa ngajak berubah teh sok obrolkeun teh surga, obrolkeun teh rahmat jeung nikmat Allah. Ieu mah kamu tukang mabok ngobrolkeun neraka. Rek ira harubahna atuh lamun dikitu wae. Ai neraka. Mata loba ajengan teh nerangkeun teh kiamat teh jeung kiamat. Jeung sieunan umat engke tah masa kitu bakal anu bari jeung teu naon gelarna jeung dukun. Sanajan ustad gelarna. Tapi memprediksi engke tah masa kitu aya duhon bari jeung henteu. Sebelebugna teh di pengikutna pecintana percaya we deui. Mun pika persiapan gerek aya duhon. Ieu ge aya duhon mah ieu. Haseup. Duhon teh pan haseup. Ya Allah ya Karim. Saya percaya teh ada ustaz menyebutkeun, tapi jarang ngabejakeun luasna rahmat Allah, luasna pangampura Allah. Naon sababna ustaz nu kitu? Sabab ngarasa diri manehna geus bener, batur can bener. Mata pising-sieunan cara ngajakna teh. Henteu dibawa enjoy, ari ulama-ulama kapungkur mah pan. Nu tatowa, nu resep mabuk, kumaha carana diajak tapi atas dasar kesadaranna sendiri. Dan ngaran jelema can sadar sorangan mah pan anggar hese. Aing timbul tina sadar mah pan sagala rupa ge nya. Teu kudu ku omongan. Terus ayeuna bapak-bapak umpamana boga budak di omongan teu beunang. Tapi lamun geus sadar pan lain ladang di omongan tah. Rubah kesoranganna sabab geus naon? Geus sadar. Mata kurang kudu selalu berpikir urang teh sorangan hese sadar disadarkan ku batur embung. Nah, itulah hate berpanyakit ngaranna. Sadar sorangan henteu disadarkan ku batur embung. Nah, kembali di kanu tadi ke cerita diuji ku Allah teh rupi-rupi. Gitu. Dina kitab Ihya seseueurna wali Allah, seseueurna kakasih Allah ti golongan pameget nyaeta anu gaduh bojo anu goreng. Lain goreng wajahna, lain goreng amalna, goreng cariosanana. Matak bapak-bapak sing sobar we sing kuat bawa wali tah boga pamajikan kitu. Pamajikan teh wah ngomongna teh bisa dikontrol.
Rek keur sorangan, rek keur hareupeun loba jelema, teu bisa dikontrol. Teu nyerakeun salaki we kitu lah. Tapi salakina sobar eta ciri para wali teh mangga. Ngadoin tampil. Ieu mangke dibakal ambekna teh ka imah, yang nyerakeun tadi. Tah, tadi masuk itu. Ye. Mawa ka ambek, mawa ka keheul goreng. Jika para bapak umpamana ai budak pan sok ngahajakeun. Ngahajakeun aku mah cengos hareupeun loba tamu teh. Atawa minta duit ka kolot teh ngahaja hareupeun tamu teh nya. Ulah sok dicarekan. Anya pada waktu itu mah dibere ngangusna sia perpet teh geus ulah sok kitu. Itu teh sebetulnya hakikat tak dititah ku Allah mentana ku 2 harita. Mun sadar kadinya mah ieu mah budak dibere nama duit ngan geusna diciwit, dicarekan. Rek jadi kalusan mah kalusan tadi. Pokok siapa sok ngerakeun ai menta teh. Wah, nya diciwit, nya dibanjur, nya dicarekan. Engke budak hatena peupeus. Nalika hate budak peupeus, engke moal percaya ka Allah tapi bakal percaya ka batur. Sabab naon? Al insan abdul ihsan. Jelema mah hambana kebaikan. Saha anu banyak berbuat baik eta nu bakal dipikaresep. Da inung bapana galak, inung bapana loba nyarekan, jadi teu ngidolakeun ka inung bapa sorangan ge. Tah ulah nepi ka kitu. Tetep sloganna mana? Al insan abdul ihsan. Hamba mah ya seperti ieu lah. Urang bertolak belakang umpamana. Jeung jelema anu karasa pamerna teh ka urang teh. Pan urang lebih mementingkan perasaan itu gitu. Betul. Daripada perasaan urangnya. Sebab naon? Urang teh hamba kebaikan. Piraku urang teu ngarasa jadi hamba Allah anu mana kebaikanna jelas dan nyata. Kebaikan manusia mah kan mungkin ada faktor lain. Mungkin ada tujuan lain, tapi kebaikan Allah maka urang eueuh tujuanna naon? Urang jadi soleh teu manfaat jeung Allah mah. Urang doraka teu jadi rugi jeung Allah. Tapi kamanfaatan jeung karugianna balik deui ka urang sorangan. Ayeuna jelema ibadah kabeh saalam dunya moal mata jadi nambah kamuliaan Allah. Jelema doraka kabeh saalam dunya moal jatak jadi ngurangan karena kamuliaan Allah. Dalam arti kumaha? Teu nuntut manfaat. Namun aya jelema anu seperti kitu berarti geus berakhlak seperti Allah. Berbuat baik ka batur tanpa aya tujuan anu diteang, tanpa aya kemanfaatan anu dituju. Mengalir we gitu. Nu diberena rek hade rek goreng paruliting teu jadi urusan. Berbuat baik rek digoreng dan lain sebagainya paruliting teu jadi urusan. Itulah sebabna eueuh manfaat. Ketika orang berkepentingan dalam menyampaikan kebenaran, kita bakal kagok ngomong. Bakal kagok ngomong kan ada beda tuh. Nya, sabab naon? Aya kepentingan di hati. Lagu sabab lamun eueuh kepentingan bicara bakal bebas. Moal kehalangan ku pamerena, moal kehalangan ku kanyaahna. Tuh, jadi al insan abdul ihsan. Seperti urang begitulah. Kusabab urang sadar, indung bapak loba kalusan, sekalipun urang aya keperluan pan kajian di cancel keperluan urang, mengikuti we keperluan orang tua. Nu kitu mah da aya nu kitu ge meureun. Cik atuh mah ieu teh buku jadwal anu. Beda deui eta gitu. Nah, maka ayeuna kieu, ketika sumping dua perkara anu dipardukeun ku Allah, urang pilih mana? Contoh. Urang rek ngaji ngan indung gering. Mending keneh ngurus indung gering daripada ingin ngaji. Da indung gering mah teu unggal penting. Atau bapak gering teu unggal penting kan? Nya, tapi kewajiban atau jadwal ngaji mah pan aya jadwal lainnya. Itu tah. Mending kumaha? Eta. Seperti sahatnya wes Al-Qur'an pan amalna eta hungkul. Pan harta teu boga, sagala teu boga, ngurus indung. Numawi gitu. Ibu teh 3 kali geus we eta lah. Urang rek narima, teu narima, pokona lebih hebat wanita daripada urang menjadi lelaki. Itu. Mataknya kunaon 3 kali pada disebutna ge ummuka summa abuka. Indung anjeun tuluy bapak anjeun. Syariatna ayeuna poligami 2, 3, 4 kan jang lalaki. Jang awewe mah teu meunang, Pak. Bisa teu awewe? Teu meunang. Poliandri gitu kan. Lamun lalaki mah poligami pan teu naon, tapi mun awewe poliandri teu meunang. Teu disyariatkeun ku Allah. Naon sababna?
Itu. Nah, Bisa, bisa. ieu itu biasana anu gaduh 2, anu gaduh 3, anu gaduh 4 biasana hiji ulama. Padahal itu pati aneh aya ngadenge ulama mah nya, bukan 2 3 4 nya. Nu kadua jelema nu loba harta, nu beung harta ya. Itu pati anehnya pengusaha gitu kan. Boga 2, boga 3 gitu. Da mun kaluar kota aya nu hiji, mun kaluar kota aya nu hiji deui gitu Pak. Nah, gitu. Anu katilu biasana moal pasti eta. Ti ulama, ti agninya, nyagnya teh jelema anu loba lah asetna, loba kebeungaranana, panteunana. Sabab naon? Sabab popularitas. Makhluk anu diciptakeun ku Allah loba keneh awewe tiba tanggal laki. Cara berpikir orang supaya jernih kumaha? Supaya teu ditikah ku lalaki anu tukang doraka, matak ditikah ku jalmi anu saroe. Jadi nyalametkeun berarti ari kitu mah. Aya janda geulis lamun teu dikawin bisi kalakuanna teu bener dikawin ku urang hade Pak. Ngan bakal moal jadi hade jeung saha? Jeung pamajikan nu ti heula. Ya, tapi kan urang hade ngaheulakeun hukum Allah. Ya, para bapak gitu. Numawi simkuring ka ibu-ibu mun ngaos gitu. Lamun ngarasa mung atawa ngarasa nyeri hate ku di dua ulah ingkar kana hukumna. Da hukumna mah kan masna wasulasa waruba. Ayeuna kieu ayat Qur'anna kumaha? Naon? Pangkihu ma tobalakum minan nisa masna wasulasa waruba. Tikah ku anjeun istri anu sae masna 2 wasulasa 3 waruba 2 3 4 matak ajengan marokona samsu masna wasulasa waruba ke 2 3 4 Pak. Namun teu samsu magnum. Kan magnum bintang sarapan 2 3 4 tuh. Eta dari orang teh bagus. Wala jaruma wala saparo walakin masna wasulasa waruba. Ajengan marokona tara jarum tara super tapi 2 3 4. Wala jaruma wala saparo walakin masna wasulasa waroba gitu. Nah, jadi kunaon ayatna tapi eta teh gitu. Ayat eta teh justru sebetulna mah kontradiksi istina teh. Dalam arti kumaha? Maksudna mah lain jual mikiran 2 3 4. Wa ilam takdilu fawahidah. Tapi mun anjeun teu mampu jang adil. Adil dina napakah, adil dina ilmu, adil dina ngadidik, membiayai dan lain sebagainya, fawahidah. Tah eta teh nu kudu diheulakeun mah wahidahna. Ieu macam hiji acan geus boga hayang 2. Sayang cilu. Oh, manus boga hiji mah gitu kan. Dalam arti ayat eta teh lain ditah urang jang 2 3 4 sebetulna, ditah urang jang adil ku hiji. Tapi mun bisa adilna ku 2 3 4 halus. Matak aya hadisna lamun nu boga 2 tapi teu adil dalam arti teu nganapakahan lahir batin teu dididik ilmu agama teu dididik pika akhirat teu engke di akhiratna kieu tah bongkok. Pamajikan 2 tapi teu dididik masalah agama teu dididik masalah akhirat. Komo 3 komo 4 urang ke kumaha? Aya hadisna eta. Gitu. Jadi bukan soal keinginan tapi soal kemampuan. Ai keinginan mah aya meureun. Aku kapikir mah ingin teh teh naon? Mah Agus ingin mah teh naon mah Agus. Kun da eta mah sebatas naon? Sebatas ingin eta mah. Ai nu ngaran hayang pan mungkin buktina mungkin henteu kan gitu mudah-mudahan mah henteu gitu. Mudah-mudahan itu kan diantara bisa nah eta. Jadi makna anu salaresna mah eta heula. Wa ilam takdilu mun anjeun teu mampu adil. Adil nu paling berat mah dina naon? Masalah akhiratna. Ayeuna kieu bapak-bapak dina materi, dina napakah tanggung jawab, bahkan betul sesuai dengan yang diperintahkan oleh Nabi. Tapi tidak sadar batinna tara dina pakahan ilmu, tara dina pakahan akhirat tah kitu teu adil hakikatna. Sanajan baju nak pakaian, daharan nak cumponan, hatena selalu dibungakeun, tapi masalah ilmu kumaha? Gitu. Jadi nu berat eta. Mata kunaon diapresiasi ku Allah jelema anu berani nikah. Nikah teh tugas berat. Mata segala rupa nu dipigawe ku nu geus nikah ganjaranna ibadah anu double pan berat.
Lalaki lah mikirna aing mau kawin teh sieun teu kana apakah sieun teu ka didik pan nepi ka bendu ku Allah kan jiga alusnya teu kawin teh karena sieun teu kana apakahan sieun teu ka didik sieun teu ka pakean kan jiga alus tapi alus bendu kunaon nu diapresiasi mah anu berani terjun langsung kana medanna nanaon oge pan nah nyebut sieun prakcan kan gitu ngahuleng karek ge beres akad ngahuleng kumaha engke anak nah jangan mikiran anak akad di karek beres ayeuna lagi mapan rek kawin pikiranna teh eta aya awewe mapan kumaha engke bisa teu lancar kumaha engke gitu nah eta dia jadi tugas beras mata diapresiasi bahkan segala rupana jadi nilai ibadah kade ulah ditujukan kan can itu dipojokkeun lain maksudna kumaha itu kan ari hukum nikah mah sebetulnya kembali di ka individu jadi wajib sote nikah jangan kumaha ari kitu mah ada urang mah kusorangan ge ngaji jalan ibadah jalan gawe jalan harus berarti teu wajib nikah jeung kitu mah bahkan hukumna teu jadi wajib jangjal mah nu katungkul ku ilmu ka ari mah pan can oge ngaji tara kaliwat ka masjid aya wae gitu jadi teu kudu dibandingkeun gitu jadi anu goreng sote lamun dina keur mah pamajikan teu boga ngaji henteu usaha henteu anu kitu anu rugi teh Namawi para bapak gitu di antawisna urang kedah atoh itu bila mana bingung kumikiran rezeki nu halal bingung ieu mah kelas urang gitu kelas dina syariatnya pikiran isu ka mana engke persiapan jang anu tah bingung eta satengah tina rahmatna Allah sabab naon pan bingung teh lain mikiran jang sorangan komo nepi ka boga slogan keun aing mah teu dahar ge nu penting anak jeung pamajikan keun aing mah pakaian teu anyar ge nu penting anak jeung pamajikan tah satengah bingung eta teh rahmat Allah jadi tong rasa sedih gitu. Nu mawi itu sing saha wae pameget anu tidur istirahat dina waktos wengi kusabab capek neangan rezeki anu halal tapi tetep ketinggalan salat gitu nya mira rezeki nu halal dina waktu syarena tah salila eta itung sabaraha jam dihampura ku Allah amin bapak-bapak gawe ngesang sepanjang kesang eta mata alusna nu gawe mun ngesang berarti gelap alusna mah kecelakaan eta teh kecelakaan kesang eta istilah nama naon digentian tiap kecelak kesang lalaki anu neangan rezeki nu halal jang anak pamajikan tapi bener karena Allah gitu bener jang anak pamajikan lain jang meuli pikaresep gitu ya anak pamajikan teu dibere gitu da aing mah matak rajin gawe teh jang meuli anu keune pamajikan jeung anak mah lain kitu gitu nah dina tiap kecelakna itu digentian ku rahmat Allah siga urang wudu teh alus nama tong dilap keun we sabaseuna lu dilap waduh basuh terus gitu tah tiap kecelakaan teh eta ngabuah ngajadikeun kana rahmat di magfirati Gusti Allah panganten anyar mah basuh wae pan teu aneh gitu ai nu geus jarang mah pan komo geus teu pati hayang ripo eta mah sekali we mandi Halo. Siapa? naon hikmahna ku Allah jadi kade urang napaturan setiap kejadian teh endingna kudu ka Allah usia genep 5 geus kahayang nama anggar ngan kemampuan geus eueuh sabab naon jelema lamun nepi ka umur 80 tahun lamun nafsuna mangkang terus ujung etana kuat terus engke moal fokus-fokus kana mikiran akhirat matak dileuresan boboga anak nya kartos maksudna teu kade ieu substansina ieu kudu kapanggih gitu nya ieu pan geus kolot mah ari da moal kieu moal beureun moal kieu nya naon sababna geus ulah sok mikiran ting kanikmatan hasrat pribadi hungkul eta mah da mata usia 40 lamun masih kene can hayang bener can resep bener jeung can resep bebarengan jeung nu bener sulit harapan untuk naon untuk berubah nate mata usia 40 mah usia anu pang diwanti-wantina gitulah istilah
Jadi wayahna mau tidak mau usia geus kepala 4 mah kudu geus fokus memikirkan akhirat, fokus memikirkan ridho Allah, pangampura Allah. Dalam arti kumaha mun ka hati ku urang piraku tingongora nepi ka 40 tahun can puas keneh ngalakukeun goreng. Gitu maksudnya. Cek pikir teh untung aing mah can 40 angke we aing mah rek bener teh. Bukan berarti kitu. Mata tu soleh teh. Ieu hebatna Allah ngadidik kanu jadi hamba. Aya anu soleh teh tingongora. Aya anu ti soleh teh sanggeus kawin. Aya anu soleh teh sanggeus boga budak. Aya anu soleh teh sanggeus boga incu. Ieu kabeh cara Allah ngadidik hamba. Ngarubah kebiasaan seseorang. Aya anu tadina memeh kawin edan, geus kawin jadi halus gitu kan. Aya can halus keneh wae geus boga budak. Engke geus boga budak, komo budakna awewe. Kan pun geus hate teh. Ieu lah bageurna Allah, hebatna didikan Allah pikeun ngarubah seseorang jadi benar. Gitu. Jadi kesimpulanna hadis ieu gitu. Sepanjang istri daek salat, sepanjang istri daek puasa dina Ramadan, jeung ngaraksa farjina, jeung taat kanu jadi salaki, maka eta istri ahli surga. Ye bapak-bapak, osok tara bisi punten-punten. Bisi urang tara ngadua ka Allah Gusti jadikeun istri abdi ahli surga. Osok kitu tah. Tah ulah kitu. Komo lamun inget-inget kagorengan mah. Urang teh kitu kuduna. Ada misalkan isi urang mah kieu ulah sok kitu. Gusti jadikeun istri abdi ahli surga. Ceuk bojo kitu di ka salaki ge Gusti jadikeun caroge abdi ahli surga. Tah kieu mah doakeun teh kitu. Jeung geus teu usum ku bibir mah ku tingkah kanaon oge. Pama ikan hayang daek ngaji, anak hayang daek ngaji, kari urangna kan begitu. Maka urang dituntut. Jadi jangan teu acan, urang memilih calon istri teh, urang memilih generasi anu selanjutnya. Baik dan tidakna tergantung rahina urang sing ditebihkeun tina panyawat batin. Lagi panyawat batin sangat berbahaya, oge panyawat batin menular nage luar biasa kan jadi keluarga urang. Mudah-mudahan urang sadayana wargi urang sadayana jeung jalmi-jalmi anu mikanyaah ka urang sadayana hirup jeung kahirupanana sing dipaparinan keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Oge anu teu acan, oge anu tos ngarencana ku Allah sing dipaparinan kalancaran segala. Amin. Gabungan ieu mah hadisna bener ari bab ieu gitu diatusna teh kitu. Ya, oge mudah-mudahan bojo-bojo urang sadayana sing dijantenkeun bojo-bojo ahli surga. Sebab geus daek ngurus urang, daek melayani urang, daek ngurus anak-anak urang. Pantes atuh lamun teh mah buruhana surgana Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hada astaghfirullah min qaulin bila amalin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Oke piduana ti bapak-bapak sadayana rupina pendapat nuju kirang sehat. Mudah-mudahan pun bapak sing paparinan kesehatan. Amin. Margi sing kuring yakin, sing kuring salaku putrana pamit ya pun bapak layak untuk diikuti insyaallah ka urangna bakal mawa kamanfaatan kamaslahatan dunia akhirat. Mau kitu utamina itu diantawisna tong bosen-bosen para bapak ngaduakeun ka pun bapak oge ka keluarga abdi sadayana sing dijadikeun jelema anu soleh, ulah dijadikeun jelema anu munafik, ulah dijadikeun agama tujuan kana dunia. Mudah-mudahan sing diraksa, sing dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dina sakitu anu kapihatur, hapunten anu kasuhun, wal afu minkum, astagfirullah min qaulin bila amalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.